Hujan nu di kota Turka, Kabupaten Bandung ngalantaran cahaya warungan Citarum Limpas Tur Empa Imahan tepika ngagejet kegiatan warga Sapopoe. Di kampung Bojong Asih, kecamatan Dayeh Kolot, Kabupaten Bandung, cai nu imahan warga timimiti 30 cm tepi 1 meter. wartawan kagiatan sappopoi warga di Kampung Bojong asih Kecamatan Dayekololot Kabupaten Bandung Kageje Dei Ballukar Caah Tina limpmpasna Walungan Crummanung Mde Pamukiman warga. Cahaung 505 warga geskerandapan tisaprakpoe Kemis Pa Soosore Mangkukna satuta hujan ngecerk diwengkon Kota jeng Kabupaten Bandung Poe Kemis Berang tepi Kapoe Jumaah Kapeing Naken. Samalah Caaha beki gede lantaran hujan tayar atna di wewengkon Bandung Kidul. Ah anungem di Bojong asih timiti timi 30 30 senti tepi ka meter. Balu karena kegiatan warga jadi gejad. Sawatara warga terrumpak parahu piken mentasan caah, tapi Rea Oge anula lempang dinacaah piken yorang kagiatan na di Salen Lempang. Sawatara warga terrumpak parahu piken mentasan caa, ah, tapi Rea Oge warga anula lempang dina caah piken yorang kagiatan na di Saluen lempurna. malam udah uh, dari kemarin sore ya sore udah tinggi malam diguyur lagi besar uh, tinggi lagi nambah terus, terus berapa meter Pak paling dalamnya berapa Kalau di saya ya mungkin di sana sekitar 10 meteran Lian tinggeun pemukiman warga di Kecamatan Daye Kolot eta caate ngeum sawatra leuwek di Kecamatan Bale Endah q Caah teweleh karandapan ballukar walungan Crum rea keneh pannyaan, anu tepi kaki wari mas narekahan normalisasi. Rezi Tiap Pra saja Bandung TV.